kurang tenang anjeun wawaniana nyelatkeun kafir jeung mana mantupna mana dalilna. Oh, iya, mohon maaf Romo, cek Abuya. Begini. Gimana kalau hukumnya begini? Gimana? Main saya taruh di belakang. Terus madepnya ke sono timur. Terus ya saya di sono di belakang, saya di depan maitnya di belakang, madepnya sono. Kamu solinya, ya itu. Bapak kubar, ibu kafir seruni, mati dikubur laknatullah. Akbar. Eta kiai kuat besar seseria. Welcome back to SLG Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil mubdi'ul mu'id, al-fa'alul lima yurid, alladzi khalaqal khalqa faminhum syaqiyyun wa sa'id. Ashhadu an la ilaha illallahul waliyyul hamid, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdhalur rusuli wa asyraful abid. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil wa'id, amma ba'd. Qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah, wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzanu. Qala fi haditsin ukhra, al-mar'u ma'a man ahabba. Shadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjangkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati, shalawat wa salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan urang sadaya nu hadir jaga dipegiamatkeun syafaat. Al-mukarramun wal muhtaramun sadatil ulama minal muallimin wa zumratal hukama wal hadirin. Para guru, para kesepuhan, para pinasepuh anu nampak halaladir di payuna urang sadayana, baik anu ti Kadumerna, oge anu ti Ciandur, oge anu ti Cikadueun, oge anu ti Kadomas, di masing-masing kampungna, oge khususna para rombongan kiai anu ti Tasikmalaya dan Garut anu saat ieu alhamdulillah tiasa ngiring haul almarhum guru urang sadaya. Anu pribados dipika hormat tur dimulyakeun, urang daroakeun mugia para guru, para kiai, sing para rajang yuswa para rakyat. Wabil khusus qori internasional, baik anu di Jambi nu nembe pisan, oge anu di Bandung, anu insyaallah kin sabana pribados dipika hormat. Wabil khususil khusus keluarga besar almarhum Abuya Cisantri anu pribados sangat dimuliakeun tur dihormati tur ditedadoakeun. Urang doakeun mugi-mugi peninggalan almarhum tiasa diteraskeun lanjut mulus rahayu ku putra putri cucu mantu beliau. Oke teh hilang kamu balik anu di Tasikmalaya terus anak Miftah Fauji anu saat dia menjadi istirahat di bumi almarhum. Nuku pribados dipika hormat
kaum muslimin wal muslimat rahimahumullah. Sakedik ngantosan kiai sareng rombongan menuju istirahat. Pribados mewakili keluarga besar daripada almarhum almarhumah. Anu pertama ngaturkeun rebu nuhun laksa kabingahan di para jamaah anu parantos tiasa hadir ngiring doa, ngiring sagala-gala di dieu kupituna kami nyuhun punten tina sadaya kakirangan. Anu kadua, mudah-mudahan kumpulan urang di dieu teh sing termasuk jalma anu muhibbin ka anjeun. Almarhum teh termasuk manusia nu meunang gelar anfa'uhum linnas, anu bermanfaat ke manusia, sebaik-baiknya manusia, sasae-saena jalmi itu anu ngamanfaatan ka jalmi. Urang mudah-mudahan jaga di kiamat di aku santrina, di aku muridna, di aku jalma anu cinta sareng muhibbin ka manten. Sakedik ala kadar almarhum teh sosok manusia anu pohara. Pertama masantren di Sekong di Abuya Palawira sasarengan jeung Abuya Dimyati ramana almarhum Kiai Haji Uci Turdusi Cilongok Tangerang. Memeh masantren teh dibakelan ku ramakna ku Abuya Jasuta. Duit lain. Beas teu. Lamun deuk mondok cek Abuya saeutik syaratna cek ramana ieu halar be takrib jeung Jurumiyah jeung Alfiyah Suyuti tak itu aya kuari mah urang atuh mondok teh bu wat alapatan de pikniknya bakal gede-gede duit behatina nu galalade. Kos gitu begitu berangkat anjeunna masantren di Sekong, rampung di Sekong, diteraskeun mondokna ka Cisempur Mama Ruyani Bogor. Sareng Abah Haji Damini rangkapna. Tadi dinyalah dibuka putuh sabab Abuya teu betahkeun di Cisempur mah. Begitu cerik bae tilu poe tilu penting teureun-eureun jeung Mama Ruyani jang tebetah di dieu mah mohon mama hoyong kuwi ulah cek Mama Ruyani sok tinggal ulah ngabandring manuk dibanding tah ku Mama Ruyani cepret beunang manuk ieu dipanggang ku Mama Ruyani sok tuang di dahar tah ku Ruyani tuang tasabah dan uang manuk kata Abuya putuh ngaji kabuka gara-gara manuk piit nantak bisa yang bisa ngaji nugas karolot hakanan manuk piit jaya Abuya kos gitu orang atuh manuk piit lagi dijampean ku Mama Ruyani atuh. Mama Ruyani teh murid pertama nama Mas Sempur beres di Cisempur sakedak teu lami uwi ka Kadung Besi mondok di Abuya Abdul Halim, salah satu ulama besar dari Kabupaten Pandeglang, mursyid thariqah Qadiriyah, bahkan anu kiai pertama jadi bupati di Kabupaten Pandeglang Abuya Abdul Halim. Guruna Abuya di dieu, guruna Syekh urang anu di Cidahu ilah. Begitu Abuya beres Kadung Besi sareng jeung Abuya Cidahu jeung Abah Memet Cikadueung sasarangan di Kadung Besi titah diteruskeun ku guruna usaha ku Abuya Abdul Halim teh kasempur ka Mama Bakri titah masantren gitu disuratan ku Mama
Pom abuya kada besi. Da eta mama sempur teh kapi mamang ka abuya Abdul Halim kada besi. Sabab Mama Bakri asalna urang Pandeglang tah urang Cieke. Begitu Mas Anten suratkan. Iya ngomongna suratna. Lo ieu mamang nyerahkeun santri ngaranna Ahmad Bustami. Jadikeun kiainya wow. Oh, insya Allah mah Mas Antren kasempur iyalah disempur lami anjeunna disempur Mama sempur teh atuh muridna Mama Sobari Ciwedus jeung sumping ka guluna sok langsung kan datang teh ada di mana istilahnya? Oh di situ, oh saya. Nah, iya terus mulai riwayat. Lanjut ya kan datang. Campurni. Maksudnya bersambung di tahun hari. Mama Bakri eta masantrenan ka Mama Sobari Ciwedus. Bareng jeung Mama Sujai Gudang Garut. Bareng jeung Mama Ilyas Ramana Ayah Khalil Banjar. Mama Gudang ahli sok, ahli nahwu, ahli usul fikih, jamul jawab mepan balago bayan mantek anu pabarata dikurang teh. Ieu teh Mama Sujai Gudang. Mama Sujai Gudang. Mama sempur, ayo Mama sempur, seluruh kitab diaji mata warai. Kawaraian Mama sempur, kuarai warina Mama Bakri. Ayah santri Badung. Alabatan mutahilah paduna. Begitu diudah ku Mama, rek dikebuk, ditanya ngaran, sangaran Muhammad. Terjadi dikebuk. Nah sebab takdim kajenengan Rasul. Lamun kula bikin ada sakmat ada bawa air degen digebuk tuh. Iyalah kiai sepuh. Ya guru nage warai, makanya timbul murid nage garaga. Sabak dati sempur. Kalau hadirin, masantren teh terus. Cek sawareh maka kresek lah cina dia. Kamama busrol kami. Yalah dikresek. Dikresek mah tak anjeuna pernah asup ke alam jin sebab dikresek mah ayeuna jin teh milu ngaraji hebat ketika Mama jam 2 ngaji titang rengtong oh guru teu jelema suarana aya iyalah mata dikresek jin teh milu ngaraji alfiah sabab dan dikresek pondok terus ka Kaliwungu Kama Marupiah, iyalah di Mama Marupiah. Datang ke Kaliwungu, eta abuya serius baik. Begitu sare naik ke asal ngaji, masuk ngaji, Cek Mama Marupiah Kaliwungu, jauh-jauh dari Banten. Kesini mau tidur, mendingan ngerokok. Sadur tadi sebenarnya. Jadi panggilan udah ngarok ke ngaji eta, atau abuya di dia. Urang Jawa sirikeun sampean tuh berani merokok di depan Romo atau aing doang di dina dia mantok. Iya. Pasantren di Kaliwungu. Begitu di Kaliwungu terus kamu tilang. Upami telapat guru nate Jawa Timur Jawa Tengah jumlahna 36. Ya, jadi alim kadir. Maka guru tilu yang saya jadi kiai besar di gua. Mama Bakri tah, Mama sempur tamat Sapina 40 kali. Ayo urang. Orang kan belang yang di kiai penting orang. Oh, Mama Bakri itu
Begitu Mas Andre di Jawa, ulantaran almarhum otakna jenius, dasar gespi ulama aya kaunikan pas etik itu. Begitu Mas Andre di Jawa, sorry bu, aya 3 bulan, aya 4 bulan, aya 7 bulan, aya setahun, yang paling lami kali umum beserta muntilan. Sebab sanad Bukhari mantenna ti muntilan. Begitu Mas Andre di Jawa, aya juga aneh, unik. Iya pula nampi riwayat hiji langsung di almarhum ke Mekah. Nu kadua ti rencana urang petir karana Ustaz Samlawi. Lu kata aya nama tadu kaya kan. Eta ulah diondang ka ditu, cek eta Ustaz Samlawi. Beung eta ji. Eta bapak kolot ente cenah. Mun itu Bang. Akalna pinter. Dasar geus kiai ieu. Hiji waktu eta pan di Jawa mah papunten. Kadang-kadang ieu imah Islam, ieu imah Cina. Itu di Jawa mah sakampung eta kadang-kadang eta hiji waktu tah aya nu paeh ngaranna si Seruni, ngaran paehna Cina apil datang ka Kobong ka lurah pasantren hayang disolatkeun dua Islam. Cek urang Kobong aku enggak boleh cik sebab ente mah bukan Islam. Waduh bagaimana? Aku ya nggak ada yang lain, nggak bisa mohon maaf. Tapi ini kan bayarannya gede. Cek lurahna walaupun bayaran gede nggak bisa. Balik akhirnya tak. Kecil tak kayak mana nggak bisa. Aku ya nggak ada yang Bang Samlawi. Sam, bisnis. Nah kali ada 3 bulan sana ya kirim nanti dia. Cek aku ya. Apa teman daratnya saya tadi ini. Terus tadi ayah Cina hayang diselatkeun tutur kenain bawa berapa untuk obatan tahu tadi C ini benar mau di ini iya katanya tolong dah mau disolatin kayak Islam bisa enggak kata tadi katanya lurah pesantren enggak boleh bisa C kalau saya yang mimpin benar iya mana mainnya ini langsung bisa ngadep-ngadep main aku di Tua Timur kata mayit kamu ya laju aku ya diuk nangtungna di hadapan mayit pun diburi cek si ini kok begini oh lain lagi Ci kalau Islam sesama muslim di depan karena nggak ada bayaran kalau ini kan mahal jadi di belakang pinter akal-akal kan ini bayarannya mahal dong. Oh iya terserah sudah katanya. Cek Mang Samlawi, ya ku mah musolina, dengan kenaing. Dia pula ke nurutan udah minta. Dia biasa kita tadi sedikit, terus kena saya tinggi. Begitu dulu, ya baik. Turutan aing sam. Bapak kupar indung kafir Saruni mati di kubur laknatullah akbar. Apa kali takbiran? Bapak kupar indung kafir Saruni mati di kubur laknatullah akbar. Eta Samlawi hayang nyepak bae ka jubur cenah. Pokok ente di akal nu pinter. Oh tuh gede bayaran, kebeli kitab Ihya segala. Opat bulanan tadi kiriman, mana eta? Menang eta, menang bapak kupar indung kafir Saruni mati dikubur. Laknatullah akbar, boh, dibagi kita perimaan. Kadene ke lurah Kobong, kadene ke kiai, dipanggil. Jawa diwa minolak Cina, dipanggil ke kiai. Kata Mang Samlawi geus gebek biasa, ai asalna. Kalau ditunggu aja dari ini, mau tadi siapa itu? Cicing, kamu ya, cicing basah, aman orang gitu. Kata Mang Samlawi, hayangnya mau jauh dari dulu. Dipanggil gitu banget, sampean itu berani tuh, nyolatin wong Cina, apa aja hukumnya? Pundi, sakit pundi jemantok kita deh. Cicing baik, ngaruh. Nanti kita tadi bahasa, bahkan tak boleh bahasa buat nanti. Kurang tema anjir waniana nyelatkeun kafir cenah mana mantukna mana darina. Oh, iya mohon maaf promo cek abulan. Begini. Gimana kalau hukumnya begini? Gimana? Main saya taruh di belakang. Terus madepnya ke sono timur. Terus ya
Ya saya di sana di belakang, saya di depan mayitnya di belakang, madhabnya sono. Kamu solinya, ya itu. Bapak kupar, ibu kafir seruni, mati dikubur laknatullah akbar. Eta kiai kuat besar seseria. Cek kiai balik Mustami. Nah, didoakan baik cukup. Segitu kiai. Waduh, barusan saya punya murid seperti begini. Masya Allah. Eta geus harus pinter akalnya. Dasar geus jelema pi gede. Ieu lamun direwayatkeun loba ini. Encan mah ka Jawa Tengah, encan ka Salatiga masana. Sabab pribados keur panganten anyar, rajul nikah lalu ka Mekah. Eta asal di Mekah nguruntan bae gawena. Nguruntan anjeunna torojol tamu di Mesir, torojol tamu anu di Yaman, torojol tamu di anu. Masya Allah, ternyata ai pinten mah dibawa ka mana ge pinten. Masya Allah, iya begitu. Anjir mah di Salatiga, mau lebih ramai caritana di Salatiga mah mondokna. Eta mah tahun hareun bae. Belang teuing insyaallah bikin perang sambungnya. Sakitu mugi-mugi atuh ieu riwayat almarhum Said ngajadikeun timbul giroh ka urang. Begitu anjeunna masa begitu teuing, begitu taat kalau jadi guru. Pohara bala hati warah ijin abidna. Sakitu urang dangukeun Al-Mukarram Kiai Haji Miftah Fauji anu di Tasikmalaya, asalna urang Cibeuying. Urang Paneglang teu geus entos meh nama. Ngan beunna doang lemes. Aku urang Paneglang ieu dikit deui. Dangukeun kala hadir sadaya. Sakitu hapunten ya Kiai Miftah Fauji atuh tok asa-asa pangnasehatankeun atuh pang naon ngaranna pasihan wajangankeun ku kiai ieu masyarakat sisantri khususna oke jamaah anu hadir aya di dieu. Sakitu anu pihatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.